Sugri para wargi kiwari mandiri baris maluruh bagian aduka 40 dina lajenganana atanapi jejara carita hayang beunghar karangan keleksa sakumah anu parantos di Bandungan dina bagian anu ka-38 hanca poe kamari pedaranon Mang Dedi kebegatuanci dina mangsa medarkin keayaan alam ti peuting di Lembur Cikarang khususna ka Mang Umid kang dudu katut Jang Udi harita teh keur ngintip-ngintip dua tangtungan jalma anu naranggung cenalonya tah nanggung naon atuh jeung jalma ti mana nya ku Mang Umid saparah kanca nu kaparengan atuh manehna petugas ronda arek ngintip-ngintip eta dua tangtungan jalma atawa dua tangtungan semah hatelonya kumaha atuh para pemirsa lajenganana carita nyak langkung paus nama mangga urang sami-sami Bandungan ku serena kaayaan alam ti peuting. Jangkrik cari cangka sereang di serada patembalan jeung pada baturna disenggakan ku sora alondok pating keureleung di kebon roai atawa di kebon awi bre aya teu jalma anu harita teh keur susulumputan las teu katingali kanu poek pacenghul nu caang aya deui kacingali horeng si manang horeng Mang Umid kang dudu katut Jang Udi nu keur ngintip dua tangtungan jalma matak susulumputan kitu teh ngarah teh kanyahoan kanu keur diintipna nyatana dua tangtungan jalma anu teu dibikawan sanggeus tepi kanu buni tiluanana bijil ka jalan terus ngagandeang leumpang api-api can nyaho kanu duaan akhirna mah atuh Mang Umid sabatur-batur tepi kanu keur eureun teh atuh puguh we duanana ngarenjang sabab datangna anu tiluan teh ti kanyahoan ti jauhna pok Mang Umid salaku kepala ronda harita tumanya bari jeung sopan pisan punten dupi saderek teh bahe bade arangkat ka mana Mang Umid langsung nanya bari jeung ngoyong kontan daning hormat bari panon melong tapi sekepna teu matak curiga malahan mah semu-semu rengkuh hormat pok anu mawa barang teh ngajawab oh bade ka Lembur Cikarang nyanging kuring jancerang nyaha mana Cikarang teh siangkan jenyan we bade tumaros ka salira nahala res ieu atuh saja bitik itu saha salira teh ceuk eta jalma malik nanya oh bade ka Cikarang atuh tos dugi ka Cikarang mah margi di dieu pisan pernahna da abdi noge da abdi oge urang dieu urang Cikarang abdi teh upami dipercanten mah nuju ngarenos ngarona maksad teh tiluan sareng ieu rerencangan ngaraos kaget ningal saderek nyonyodok nyanyanak barang maksad teh nah bade dicana ka mana naon eusina kenging ti mana deui eta teh
punten we kumawantun margi kawajiban abdi kanggo Mario jami nunggu lampreng wengi-wengi ka dieu nanging muadina naon datos kanyahoan mah dengan sakadar hoyong terang Cek Mang Umid harita teh beuki apik ngomongna tapi nanyana leubet pisan jauh tina sangkaan eta jalma ngomong kelawan terus terang eueuh kasieun atawa kucurigaan. Nuhun pisan ari kuring tutuki ka Cikarang mah atuh moal cape deui lumampa jabuguh parantos limpo dupi maksad mah kuring teh bade kamangkamin nyanggakeun daun seureuh kenging ngagaleuh ti lembur karuhun kuring mah mung sakadar kuli nanggung teh nanggung unggul da anu ngagaleuh namah anjeunna bilih bade ditinggalian mah mangga teu aya wagelanana Kitu pokna bari jeung nangtung sarta ngojengkang kana barang anu ditanggungna. Brai talina dibuka ku Mang Umid diteges-teges. Tetela seueuh munikeun ka aralus jeung rarubak. Oh bade kamangkamin kahartos atuh upami kitu mah mangga kantun kawetan sakedik deui tuh nu aya tangka kalapa muntra kalapa nunggal rupina moal sesah milarian data di mah nuju seueur jalmi margi nuju tahlil Cek Mang Umid bungaheun sabab geus yakin kanu duaan. aduh nuhun atuh bade dibujang we ayeuna nanging bilih balai ngaraosan seureum mah nyanak sacagapnya bilih we kagungan tukang ngalemar kantun nyanak da moal katingan nyanak sabebedan bae mah ih mangga atuh nuhun dipaparin nyuhungkeun we atuh sagepok mah. Mang Umid nyokot sabeungkeut geus kitu jung nangtung deui tapi tukang seureu encan indit. aduh nah becau tik-tik teuing mangga nyandak deui malihan mah sadayana we pamiperyogi mah da moal nanaon Cek eta jalma maksud sadaya teh lain seureuna dicokot kabeh tapi ronda nu tiluan sina nyokot kabeh masing-masing dibere seueuh ku manehna. Nyasok atuh Jang Udi Jang Dudu nyarokot butuh mah. Mang Umid ngareret ka baladna nu direret teu baha ting celemun nyokot seueuh sagepok sewang teu daekeun loba-loba da ceuk pikirna jang naon da teu bareuki nyeupah nyaso teh nyokot narimakeun we kanu haat mere. mangga doa kuring teh bade neraskeun nalampahan yeuh atuh nuhun kana pituduhna kuring buahnya siap ayeuna mah Mangga Wilujeng angkat. Cek Mang Umid bari jeung ngoyongkon. Bral atuh semah nu nanggung duaan miang ngabengkot naranggung seueuh dek dibikeun ka Mang Kamin cenah. Ari Mang Umid jeung baladna silih reret ngarasa kaget jeung kurang percaya kana omongan eta jalma. Sanggeus nu duaan jauh pok Kang Dudu ngaharewos dari pisan. Mang ieu seureuk urang bawa keur bukti Ari nu nanggungna kudu talingakeun nah nya ka imah Mang Kamin atawa lain. Atuh saja batik itu kuring penasaran. Nah saha tah maranehna teh nu sanyana. Benar Ujang, yuk urang intip ayeuna mah. Nah ka mana atuh leosna? Cek Mang Umid satujueun bral tiluanana nuturkeun nu mawa seueuh. Ngan ayeuna mah teh susulumputan di poek. Nuturkeun we ti kaanggangan.
Kaayaan alam beki peting bae. Angin letik ngahiliwir nambahan tiis na hawa. Langit lenglang taya tedeng aling-aling bentang mah baranangnya angan buana panca tengah. Atu kayaan lemur Cikarang teh ayeuna mah teu merdonteng jiga tadi. Atu puguh we jalma nu naranggung seureut teh najan heueuh anggang oge katempok keneh rigigna jeung kanyahoan pungkal pengkolna. Jangkrik terek jempe reang patimbalan jeung pada baturna. Teu kaganggu kuting garebrigna sora nu leumpang. Akhirna anu nanggung seureut teh tepi weh ka imahna Mang Kamin. Rag arereun deukeut toko. Panon marelong ka jero imah nu tetela. Jalma-jalma nu keur tahlil teh geus carang. Jigana bae geus rengse ti tadi keneh. Ngan aya keneh anu keur tinggerna ngobrol sagala diomongkeun. Jang, tarempo tuh. Jalma nu duaan geur nanggung teh geus tarepi. Yuk urang kadeukeutang ka kalapa yuk. Ngarah sidik pisan. Na kumaha terus na. Ceuk Mang Umid harita ngaharewos ka baladna. Kituna teh berjenggilek mengko ka belah kenca. Sadengkeun Kang Dudu jeung Jang Udi teloba omong. Terus ngicik nuturkeun ka Mang Umid. Tingkat teyep kanu poe ku kuliwedan ngadeuketan tangka kalapa nu aya di gigireun imah Mang Kamin. Tegung sila uge geus tarepi. Kabeh marelong ka plebah toko Mang Kamin. Jelas tur sidik pisan tukang seureut teh aya di dinya. Sok talingakeun sing tengat. Jang Dudu, Jang Udi. Nah kumaha terus na nya. Naha nya arek nepungan Mang Kamin atawa moal. Sabab dina cileuhna cideugna mah jiga-jiga nu moal. Da kalah tempat-tempat kana pantotoko geuning. Ceuk Mang Umid ngaharewos. Ari nu duaan teu nembalan, tapi ngarti kana parentah Mang Umid. Kocapkeun dua jalma nu nanggung seureut teh. Kulantaran di imah teh aya keneh anu ngobrol. Akhirna eta jalma atawa makhluk nu duaan teh teu nepungan Mang Kamin. Kalacat nu saurang naek kana bangku, terus muntang kana suhunan, beningan sakolepat geus aya dina hateup. Puguh we Mang Umid jeung baladna mun dicolhok bengong. Sabab sabot ngiceup eta jalma anu geulede teh geus aya di luhur. Ari nu saurang deui bangun hampang pisan ngajungjungkeun bungkusan seureuh kalawan ati-ati, kalayang dialungkeun ka luhur karawak ditampanan ku nu saurang. Kalayan teloba omong hijrag ditinggangkeun kana kenteng. Burobot kadenge na teh murag ka jero toko. Sada ninggang barang-barang nu aya di jero. Tapi si tukang seureum mah teu riuk-riuk. Terus we opat layan digubrageun ka jero toko. Sanggeus rengse jerut anu ti luhur turun. Mun jiga nu hampang nincak taneuh teh. Terus ungguk-unggukan ka baturna leos we ini teloba omong. Atuh Mang Umid jeung baturna mun dicolohok teh ngartieun. Jeung deui karasa bulu punduk muringkak. Bisi eta dua jalma teh ngan ukur tetenyoan. Da bukti namah geuning siluman nu pinter mindah rupa. Jeung deui aya nu aneh-aneh. Sakitu sora kenteng ti borobot. Mang Kamin jeung batur-batur nu aya di eta imah. Eueuh nu nolol saurang-urang acan. Jararong jon we ngobrol padahal sorana teh tari. Mang, eta teh siluman teu manusa naonnya. Nah kalakuanana bet mata kaget. Kuring basieun bisi manehna ngaganggu ka urang. Ceuk Kang Dudu ngaharewos. Sakujring awak karasa baseuh juuh ku kesan tiis. Bulu punduk muriding jeung ting sariak panas tiris. Teuing atuh Jang Dudu, mangge bingung. Tapi ulah waka ngobrol yuk. Tuturkeun eta makhluk teh ngaharek ka mana deui. Lamun perlu mah urang tanya ngarah kanyahoan rahasia nu saenyana. Ceuk Mang Umid penasaran. Terus kaluar tina panyumputanana dituturkeun ku nu duaan. Saterusna Mang Umid sabatur-batur boga rasa arek ngudag jalma anu dua.
hayang yakin cenah kana kaayaan nu sabenerna. Tekung serila kabeh geus mapai jalan gede. Tukang seureut ting gareblik leumpang bangun tenang. Lantaran tugasna geus rengse. Sedangkeun Mang Umid jeung dua baturna leumpang rusuh hudang duaan. Tapi barang tepi kasih Silembur, Mang Umid jeung baturna ngaranna berjenga-jenghok. Sabab anu duaan teh ngadadak. Yes. Dua anak ngiles teu puguh ngaleosna. Rai atuh Mang Umid muriding sieun. Jajantung ratug hate deg-degan bulu punduk muringkak. Jang. Kamana tukang nyusuh teh? Suruh teh meni teu kanyahoan ngilesna geus tereh ka susu kalaka mencit leungit buah-buah. Mang Umid teh teu kebat ngomongna. Diteruskeun ku Jang Udi. Juring ya Mang, cenah cek Jang Udi bari musap beungeut. Kudu punduk muringkak asa kedepli kanal. Sakujuning awak basuh ku kesang tiis. Tuh danya, cek kurang ge siluman eta mah Mang. Oke Jang Udi, kumaha lamun geus kieu ye Mang? Cik naon kudu pilampah ku urang. Cek Kang Dudu berjengwak liuk sieuneuh. Bisi aya siluman nu datang tukangeun. Toing Mang mah kalaka sieun. Nah, sabut keur kitu. Barang keur kitu ngem kadenge aya nu seuri menjegeki. Sorana ngirum mata kukurayeun. Datangna teh jiga ti luhur, ting saleor aya di mana-mana. Puguh we nu tiluan teh meunang ngagurubung sieunun. Buretak kalumpatan patarik-tarik. Teu malirek kana nanaon, lumpatna muruk ka gaduh ronda. Juri. Jang Udi kekeleuhan barjeng meleteng lumpat. Atuh nu duaan beuki sieun terus lumpat ti babaranting bakat ku hayang gancang. Sedengkeun sora anu jijiri hilan siri tadi oge geus ngiles teuing ka mana. Teu kadenge deui. Nu aya ngan sora jangkrik we jeung cih-cih patembalan di sisi lembur. Akhirna Mang Umid jeung dua baladna tepi ka gardu. Gubrak Mang Umid bebeutkeun maneh kana palupuh. Sungut calawak gitu deui Kang Dudu jeung Jang Udi tinggal ujrag bakat kulungse. Diuk ge satengah mebeutkeun maneh. Terus napas ngahegak berijung calawak. Napas karep dibarengan ku jajantung ratu kesang ngucur beungeting sariak asa kandal. Suku karasa pareurih urut ti tatarajom. Gelo teh. Nah make aya nu seuri jurig atawa naonnya Jang Udi? Yakin jurig Mang. Sabab perbawara sieun jeung matak muringkak buru-buru. Rugi urang teh Mang, nurus tunjung tukang seureut teh ngabobodo. Ceuk Jang Udi berjeng luak lieu. Karasa keneh keueungna. Keun baelah da geus salamet, geus aya deui di gardu, sugan we moal air naon di dieu mah. Tapi duh kumaha hari seureusnya. Danu kuring mah murag di jalan teu katalingakeun da sieun tadi teh. Anu kuring mah aya ieu yo. Ceuk Jang Idi nembongkeun seureusna.
Terus di damaran kulantera barang breh tetela lain seureut ayeuna mah yakin daun kiara meuli sababedan. Atuh Mang Umid jadi penasaran. Pok harita teh Nahnya jadi warung jadi daun kiara kapan tadi mah yakin dia teh seusehan suruh cik anu emang rek dibuka nah naon nanya Cek Mang Umid ku siwa ngabeyekeun seureuna anu dibental ku samping sarung. Atuh waktu dibawa lupat ge teu murag. Breh katempo kalawan yakin nu aya di Mang Umid mah lain daun kiara tapi duit ngan duitna duit heubeul anu geus teu laku pikeun dibelikeun. Duit anu segepok ditembrakeun ku Mang Umid teh sidik tur jelas pisan kacaangan kulantera garduh. Allah Alah gede jadi duit nu mamanya anehnya. Nah duit di mana ieu teh nya? Da moal payu najan dibelikeun oge. Duit baheula mah atuh. Duit baheula ieu mah yuh. Kang Dudu bari jeung celenu nyokot salamar. Terus diilikan bari jeung dibulak-balik bakat ku hayang sidik. Sadengkeun Jang Udi jeung Mang Umid ukur coloho. Pok Mang Umid harita. Dasar siluman meureun ujang nya kumaha we ngabodor mah ngabobodo teh nyok mah buktina anu tadina seureut teh teu sarua ning nu emang mah jadi duit baheula duit paeh nu geus teu aya nyawaan nu Jang Udi jadi daun kiara nu Jang Dudu jadi leungit pan aneh wungkul kabeh oge nu jelas mah urang teh katipu kudu kumaha lamun keuyeub mun geus kieu yeuh Anggap impiannya memang keun bae lah teh kudu geruh nya nanaonan ngajan bebeja ka Pak RT oge da moal aya nu gunana ngan ukur nambahan pikiraneun nu penting mah urang geus nyaho weh yen Mang Kamin teh kitu cek Jang Udi ngomong bari jeung pepeta. Pok Kang Dudu harita kitu kumaha di kudu puguh si daing ngaraba bari nyakalna ari Kang Dudu dikiriman seureus ku siluman tangtu eta teh bakal jadi duit sanggeus aya di imah Mang Kamin mah da kitu bejana oge cek Jang Udi tegas. geus lah teu kudu dipalikiran deui Jang Dudu Jang Udi nu nya mah urang tiluan geus meunang hiji pangalaman anu kacida hadena sarta meunang bahan pikiraneun anu munah tah ti mimiti ayeuna urang siluman maksud teh urang tiluan kudu apik dina ngomong jeung ati-ati dina ngayakeun tinakan sabab Mang Kamin perlu dicuriga bisi engke ngadugikeun kanu sejen. Ayeuna anakna nu jadi korban teh buat teuing isu pageto mah mitohana atawa pamajikanana atawa anu sejen. Mang Umid mah pantes sabab kitu cek beja yen anu munjung muja mah sok kawadalkeun. Ngadenge kecap kitu ti Mang Umid kopok Kang Dudu harita atawa tatagana engke mah Jang Udi atawa Mamang hehehe. Ish, tong sok heureuy Jang Dudu. Naon ari Jang Dudu kamana wae ngomong teh palias teuing. Kudu hati-hati mah kudu atuh. Pokona Mamangnya aya wae kemungkinan Mamang. Jawab Kang Dudu bari nyerengeh. Sedengkeun Jang Udi ukur unggut-unggutan. Manehna jadi nyaho we kana kaayaan Mang Kamin anu sanyana. Nya nu akhirna sanggeus aya kajadian kitu Mang Umid jeung baladna teu loba omong ngan maranehna geus boga pangalaman anyar nyaho kana kaayaan Mang Kamin. Ku kajadian sakitu oge geus bisa ngira-ngira kana naon-naon anu pilampah ku Mang Kamin teh.
Nya saterus nambah nutiluan teh ngajalankeun kawajibanana we salaku ronda puting eta teu loba anu dipikiran. Kasugri para wargi cag urang tunda kaayaan Mang Umid sabatur-batur di garduh ronda ayeuna urang kocapkeun kaayaan di imahna Mang Kamin. Kasugri para wargi kiwari urang pusirkeun perhatian urang nyatana ka imahna Mang Kamin. Harita teh encan sarare aya keneh anu ngobrol jiga nu sono ka Mang Kamin. Malah mitohana ge nu katelah maiyot meuting atawa ngendong di dinya sabab hoream balik ka imah cenah geus peuting teuing. Kira-kira tengah peuting baturna barali malah Kang Odo oge balik ka imahna. Atuh anu tinggal teh ngan kadikula warga Mang Kamin wungkul. Kitu ge maiyot masare di kamar jeung incu-incuna. Ari Mang Kamin pok ngomong ka pamajikanana nyatana kabiting teh. Nying, akang mah mawa ka sare euy, arek mareskeun heula barang bisi awut-awutan manteng. Bisi maneh geus tunduh maju ge tugara sare ciheula engke akang nuturkeun. Kitu ceuk Mang Kamin bari jung nangtung. Isukan deui atuh ngaguar barang mah tukang. Geus beuting pan ieu teh. Moal bisa ting sabab bongsang anu hiji mah kudu buru-buru dibongkar. Bisi eusina bubuk atau bisi aya nu bocor. Pek werek sare mah tuh. Mang Kamin kaluar ti imah terus muru pantok toko bray dibuka barang sup ka jero toko ka ambe bau menyan jeung da di bulu pundukna karasa muriding. Mang Kamin ngarengkong terus sarateret ka kenca jeung ka katuhu nempuan kaayaan di jero toko. Ana breh nempo barang-barang nu meunang beungkeutan. Lobana jadi 8 padahal bala anjaan mah ngan 4 beungkeut. Gimana nyopat deui nang eusina ieu. Mang Kamin ngadeuketan kana beungkeutan anu teu wawuh. Sanggeus tepi terus dilaan talina. Barang breh teh tetela duit menikeun kaloba. Atuh Mang Kamin unggut-unggutan sakadapan mah. Ayeuna mah ngarti kana kaayaan harita. Kalayan teu loba omong de terus atuh digawe. Barang-barang anu meunang balanja poe tadi dientepkeun sakumaha mistina. Nu tareuas ditumpukeun, anu uduh dipisahkeun. Mang Kamin teu nolih kana kacape terus beberes sorangan. Bari jeung dibarengan ku hate anu bungah sabab duit loba pangirim ti siluman. Latwe poho kana kasedih mah. Teu inget yen tadi geus ngurebkeun anakna anu maot ngadadak. Bagnya aing teh yo. Jigana tahun ieu mah tulus meuli sawah teh yo. Sabab duit geus datang balanjaan ngalobaan. Muga-muga we kabeungharan aing teh bisa nambahan leuwih loba batan nu geus-geus. Sabab janji Kanjeng Raja oge kitu, ti mimiti ayeuna kabeungharan aing bakal leuwih ngarekahan. Ya. Kitu ceger sate Mang Kamin bari jeung seuri terus ngusap kesang. Jung nangtung deui bari jeung nitenan kaayaan di jero toko. Tapi yakin pagaweanana geus beres, teu aya nu matak hariwang.
Nya akhirna mangkamin bijil deui ti jero toko, terus pantulna cepret dikunci. Sedangkeun duit pangirim siluman geus dihijikeun jeung anu geus nyampak. Ari maksudna sangkan teu kanyahoan teuing tambah nu ubi iting. Da ari kanyahoan mah atuh geus tangtu matak curiga. Parandene kitu, mangkamin ngerasa yakin yen si duit moal kaitung ku bi iting mah. Mana komo anak natas aya nu maot, tangtu beureun riweuheun moal kaburu milang duit anu aya di jero toko. Kasugri para wargi, can urang tunda heula kaayaan Mang Kamin sakula warga. Kitu deui Mang Umid jeung balad-baladna nu aya di alam manusa. Urang tunda alam manusa ayeuna urang pusirkeun kaayaan alam goib. Nyatana urang kocapkeun kaayaan Kanjeng Raja nu ngageugeuh di Gunung Karuhun teh. Nyatana di alam goibul wujud. Peuting eta keneh, Raja Siluman nu ngageugeuh di Gunung Karuhun ngutus ka para ponggawana. Pikeun indit deui ka lemur galumpit rek nyokot jelema nu katalah salia. Sadengkeun rajana rek ngajurag cenah ka Gunung Parawit. Maksudna rek ngarebut salia tina leungeun Ki Mandahong raja anak monyet teh. Bonggang Bragera indit ayeuna ka galumpit heuh. Sokot si salia ari kula moal miceunnan waktu. Ayeuna keneh rek nindak ka Gunung Parawit. Urang ngaburak bari karajaan siluman monyet. Ya gitu bragera yang dung rumahku jigera indit. Cek Kanjeng Raja Siluman. Bari jengjung nangtung sarta pakaiana geus tarapi ngan karimian ka medan perang. Onyong sumangga Gusti. Ayeuna pisan disim abdi sejamiang Gusti. Ya, Ponggawa cerdok nyembah terus nangtung sarta kaluar ti karaton. Leos indit deuk ngajugjug ka lemur galumpit. Anu indit teh duaan nu ti heula kungsi ngadatangan ka salia ngan maksudna gagal sabab salia geus bener-bener eling ka Allah. Gancangna carita, urang Gunung Karuhun geus miang ka tujuanna sewang-sewangan. Ponggawa anu dua ngajugjug ka lemur galumpit, ari rajana ngajugjug ka Gunung Parawit. Urang pedare hiji-hiji sangkan teu pabeulit nya kiwari urang kocapkeun Kanjeng Raja Siluman anu nguru ka nagara monyet teh. Kocapkeun Raja Siluman ngabiur atuh ngapungawang-awang. Ngambah mega nyorang Jumantara ngajugjug ka Gunung Parawit. Lumampahna eta raja nimbulkeun angin anu ngaguruh jeung ngadenge sora-sora nu mata ketir jeung mata keueung. Anjing babaung tin cungungung, sora koreak patembalan mata kelawang,
Sora loklok bungaok patembalan jeung sora-sora manuk juring dibarung ku ngaguruhna angin. Eta kajadian teh kadenge ku manusa-manusa nu aya di lembur manusa nu pernahna di lamping Gunung Karuhun. Malahan aki pancuh sorangan ngadenge. Manehna ge ngarasa kaget, tapi teu bapikir da geus bisa ngira-ngira kana naon-naon anu kajadian. Rasakeun bandahong. Ayeuna mangsana Yuda jeung Gula. Kiwari wancina silih petik pati jeung kuring. Hayo, urang carung pada but-ubur. Urang perang begalan Jawa. Yoh, kaula. Geura bagyakeun kadatangan si Jangkung di Gunung Karuhun. Cek Raja Siluman susumbar di Jomantara anu ngaku ngaran si Jangkung cenah. Nangtang ka musuhna anu mangkuk di Gunung Parawit nyatana mandahang monyet teh. Sora Raja Siluman si Jangkung susumbar nangtang perang nimbulkeun sora anu ting jilegur di Jomantara dibarengan ku angin anu ngaguruh lir hujan silantang kadenge tembus ka alam manusia. Sadengkeun Aki Rawit anu harita cicing di suku Gunung Parawit harita teh ngore jatudang lantaran gandeng ku sora-sora nu ting jilegur di Jomantara jeung imahna jadi inggeung kawas aya lini. Si Nini Rawit atuh ampir ti gubrag tina ranjang lantaran mangsa cekap waktu cukup cag para pemirsa. Ye carita urang tunda heula kumaha atuh rajengna naon atuh nu bakal kajadian insyaallah enjing mandi di baris nungsi bagian anu 41 dina mangsa tur acara anu sarua. Hatur nuhun kumarupi perhatosanana jeung kantun kasadeana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.